Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, amma ba'du. Perkenalkan, nama saya Muhammad Asep Budi Sanusi dari kelompok 9 KKN STI Karisma Cicurug. Perkenalkan, ini beliau sebagai ulama di Pasir Datar Indah yang akan berbicara mengenai tentang moderasi beragama. Sebelum berlanjut kepada tema moderasi beragama, di Indonesia akan kaya dengan yang namanya budaya, terutama agama. Nah, di sanalah yang akan menjadi cangkupan utama, yaitu masalah agama. Maka di sini kami akan berbincang tentang masalah moderasi beragama. Bapak, maaf, saya akan berbincang dengan Bapak tentang masalah moderasi beragama, yaitu tentang bertoleransi dengan agama yang lainnya. Menurut Bapak, apa sih yang dinamakan moderasi agama itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Pertama usunawenya oge simabdi dina kesempatan ieu teu aya sanes dina kesempatan ieu teu aya sanes kanggo menggugah karena masalah zaman-zaman ayeuna di ain tawisna seueur pisan ayeuna perbedaan paham, perbedaan pendapat. Tak kuasa kituna pendapat-pendapat di zaman Rasul dugikeun ka zaman ayeuna aya bentana zaman Rasul, zaman sahabat-sahabat, tapi di zaman sahabat Ali kabedena ku aya kitu seueur pisan firqah anu dimaksud nyata perbedaan perpecahan paham anu sedengkeun sadayana oge eta teh umat Islam anu ngagaduhan gagasan mah diantawisna umat Islam teh tujuanna mah hoyong mardotilah intina kitu nya ngan ku anak kitu beda-bedana dina masalah ieu agama kunaon seueur fitrah dina masalah eta ku ayana seueur pisan aliran-aliran teh diantawisna ku ayana perpecahan dicanak inti mah kieu berarti urang mah sifatkeunana jalmi awam ngan diantawisna teh jalmi teh ku Allah Subhanahu wa taala diciptakeun sadayana teh jalmi anu hina nya mintin ai urang ai Nabi Adam tinatin ai urang mah mimah indapik tina cai anu hina tangpa sababiah kana kitu tiasa mulyana jalmi kudua perkara kahiji kusababiahna meureunnan naon sadayana iman ngimankeun ka Allah ngimankeun ka Rasulna Allah anu naon rupi tujuan-tujuanna mah urang teh hoyong dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Toleransi teh diantawisna saling menghormati antara agama Islam sareng agama anu sanes. Maksud tujuanna toleransi teh naon urang teh ngahormat saupamana ayeuna umat Islam mah perilakuna meureun kenya melaksanakeun tugas ti Allah Subhanahu wa taala inti nama ibadah netepan anu 5 waktos ta. Ayeuna perbentenanana umat Islam luar umat Islam mah melaksanakan ibadah nate meureunan tujuan anjeunna mah sae tujuan ibadah nate di gereja urang mah di masjid takwana kitu diantawisna masuk masalah kada saling hormat menghormati teh saupamina luar Islam teu ngaganggu kana peribadahan umat Islam urang teu kengeng ngaganggu ka anjeunna sawangsulna urang melaksanakan ibadah sakumaha anjuran Kangjeng Nabi
luar Islam oge teu kengeng ngaganggu karena perilaku ibadah umat Islam gitu. Maksud toleransi jantan kieu meureunnya umat Islam kumaha hukumna umat Islam atanapi ikut ayeuna di mana-mana luar Islam teh ngalakeun Imlek saperikeun niup tarompet niup ayeuna naon anu sajaba-sajabana lah gitu istilahkan nama tak menurutkan umat Islam mah kitu teh teu kengeng nya teu kengeng da eta mah teu nyunah Rasul ari keur umat Rasul mah nyunahna teh bila mana ayeuna saperikeun tahun baru urang mah meureunna lumpatna teh ka Gusti Allah mangrupikeun ayeuna urang seueur ngadua terus ayeuna urang upama tama nyeurkeun kana masalah ayeuna naon anu dianjurkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman Rasul aya toleransi saperikeun kieu tanya toleransi na zaman Rasul terhadap ke orang kafir bila mana Kangjeng Rasul mah zaman Rasul baik lamun aya tugas ti Gusti Allah bahkan ayeuna si kafir teh anu rek ngaganggu kana agama Islam turun wahyu ku Gusti Allah dipiwarang di perangan ngan terus di dieu ngan kafir kabagi dua aya kafir dimi aya kafir harbi anu dimaksud kafir dimi mah nyata anu beragama ngakuna kana agama Yahudi jeung Nasrani teh anu nyepeng agama na meureun lamun kana Toret nu dicepeng ku Kangjeng Nabi Musa lamun Injil dicepeng ku Kangjeng Nabi Isa salam tah jadi kieu lamun Kangjeng Rasul teu nganjurkeun ayeuna keur ka kafir anu teu ngaganggu ka urang mah teu meunang dimusuhan teu meunang kitu diantawisna teh disebutkeunana eta anjuran toleransinya di zaman Rasul tah sakitu meureunnya ti si Mabdi wabil khususna mah ka ieu mahasiswa berhubung waktosna mentennya seolah mendadak gitunya tak mudah-mudahan we aya we mamangpaatna mudah-mudahan si pikaridho ku Allah Subhanahu wa taala aya lepatna we meureun eta mah mudahan dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala ngan kasakituna mudah-mudahan sanaosa alit sing ngajadikeun pamatri khususna mah kanu nyarios umumna mah kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita telah mendengarkan penjelasan tentang moderasi beragama dari Kiai Bapak Elan. Selanjutnya untuk melanjutkan pembahasan masalah tema moderasi beragama dengan pembicara yang kedua atas nama Muhammad Lutfi. Beliau seorang ulama yang bertempat tinggal di Pasir Datar Indah. Baiklah, kita lanjut kepada pembahasan selanjutnya tentang moderasi beragama. Untuk pembicaraan selanjutnya saya persilakan kepada beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam wa ikhtassahu bi syari'atin samhatin mustamilatin 'alal hikami wal ahkam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Alhamdulillah dalam kesempatan hari ini yang sangat cerah ini mudah-mudahan langkah kita perjuangan meninggikan kalimatillah, meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dalam situasi yang sangat kondusif ini, yang sangat mencekam ini, mudah-mudahan ini kampung tercinta sama wilayah-wilayah yang lainnya, mudah-mudahan ini sing dijantenkeun lah intinya, sing dijadikan qaryatan mubarakah, kampung yang dibarokahkan sama Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan ini saya akan membahas atanapi
menguraikan dari inti mengapa terjadi perbedaan berpendapat beragama dalam suatu hadis. Kalau gak lupa dalam kitab Fawaidul Makiyah karangan Said Alawi bin Ahmad As-Sakufi, bahasannya la buda lil abdi min arba'ati asya'a al ilmu wal amalu wal ikhlasu wal khaufu. Kata santri la di sini la lati li nafsil jinsi amalan naj'al lil finakiroh. Jadi bahasan ada seorang abid yang diwahyukan sama Allah buat mempertahankan agamanya. Jadi dalam bahasa dalam artiannya la buda lil abdi min arba'ati asya'a al ilmu wal amalu wal ikhlasu wal khaufu. Cek bahasa Sunda nama meureun diwajibkeun ka hiji abid anu hoyong salamet dunia sinerang akhirat, urang teh kudu ngagaduhan 4 perkara, di antarana hiji ilmu, kadua amal, katilu ikhlas, kaopat khauf sieun ku Allah. Janten coba kurang tafakuran, Allah nyiptakeun manusia benten sareng nyiptakeun binatang. Jadi binatang mah gak punya akal, sedangkan manusia punya jiwa, dikasih sama Allah akal buat apa? Buat memahami dari situasi yang dipaparinkan sama Allah, mendapatkan ilmu anu manfaat. Jadi diantaranya bahasan Al-Imam Al-Akhdari, al-insanu hayawanun natikun ae mudrikul ilmi. Jadi manusia teh hewan anu berpikir, maksudna tiasa mendakan kana ilmu, marge ilmu diibaratkeun cahaya anu nyangan ka urang sadayana. Jadi diantarana mengapa terjadi perbedaan pendapat beragama. Dalam suatu hadis bahasanya latas haban mangkana ahli tolati watasahurin fi dini dzaka huwal bala. Jadi diantarana ajengan musonib mertelakeun jadi kana sapalihna pirang-pirang wasiat anu salapan. Jadi diantarana uzlah. Apa itu uzlah? Jadi uzlah itu kita harus menjauhkan dari makhluk. Apa sababnya? Sabab diantaranya makhluk suka mengunggulkan sama kita sehingga jadi orang teh naon pohok lah, inti nama pohok ke Allah, lupa sama Allah yang menciptakan sama kita. Jadi diantaranya kita memperjuangkan, kita mencari diantaranya antanapi karuksakan, tegas nama orang nyukcuruk karena torekat kawalian. Jadi menempuh karena tanjakan luhur. Jadi sawarehna menurutkan para ulama henteu ngabutuhkeun ka makhluk, henteu dibutuhkeun ku makhluk anu sejena. Jadi diantarana ada bahasan kutipan Kangjeng Rasul, idza doharotil bida pasakatal alim fa alaihi laknatullah. Maknana wallahu alam, di mana-mana dohir pabid'ahan. Jadi kari-kari jalma anu pinter repeh wae. Jadi diantarana ada di setiap kampung ada yang mengharamkan bid'ah, dolalah, falasifah. Jadi diantarana murudan haram bid'ah, rajaban bid'ah diantarana. Jadi masing-masing we diantarana mah gitu. Tah ieu bergerak sehingga jalma teh terus-terusan pabid'ahanana. Maka jalma anu pinter dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi henteu di gegerehanan atanapi henteu di cumponan kahayang masyarakatna gitu. Jadi diantarana sakumaha dawuhan Kangjeng Rasul pikeun jalma anu nyukcuruk torekat kawalian. Jadi diantarana keur menempuh ieu teh tanjakan anu luhur. Maka sing saha jalma anu nyukcuruk ka jalma tukang gawe batal atanapi tukang ngarempak larangan Allah. Jadi tur gagabah dina agama. Jadi maksudnya sabab ku ayana campuran jeung jalma kitu mah eta hiji balahi anu tulen tur hiji kamusibahan anu gede. Naon sababna? Sabab ku ayeuna urang cacampuran geuningsnya, lamun urang cacampuran jeung anu sok daek ngaji kabawa naon? Kabawa ngaji. Urang cacampuran jeung nu sok make minyak seungit kabawa naon? Kabawa seungit kitu diantarana. Ieu diantarana urang cacampuran jeung gawe tukang ngalempak larangan Allah, teh ieu hiji balahi atanapi hiji kamusibahan. Jadi anu gede naon sababna?
sabab ayana orang campur gaul teh maka orang teh sok tepa lampah gorengna teh lampah anu sae mah anu ku urang teh bakal dileungitkeun sehingga diriwayatkeun ku Kangjeng Rasul lata jelisul mauta fatamutu qulubukum kila wa manil mauta qolal mahbubu fi dunya rogibuna fiha. Jadi diantaranya saur Kangjeng Rasul anjeun teh ulah riung mumpulung jeung para mayit naon hartosna di dieu para mayit. Jadi dauhan sahabat mah saha ari mayit teh Gusti ya saur Kangjeng Rasul nyata pirang-pirang jalma anu resep kana dunya ya jadi anu kapincut hubu dunia teh dina kaduniaan sehingga poho ka Allah nu nyiptakeunana. Jadi diantarana mengapa terjadi perbedaan pendapat beragama, jadi mereka masih belum memahami antara ida doharo fitil bida fasakatal alim fa'alahi la'natullah. Jadi diantara ini kita harus memegang satu ilmu yang mana ilmu itu dipaparinkeun atanapi diwahyukeun sama Allah terhadap Kangjeng Rasul. Dari Kangjeng Rasul kita sama umat-umatnya. Itu diantaranya. Nomor kedua, amal. Al ilmu wal amalu wal ikhlasu wal khaufu. Jadi diantaranya antara ilmu dan amal beda berpasangannya, beda berpendapatannya. Jadi diantaranya wa malam ya'mal bima alima fahuwa mahjubun. Di antaranya sing sajalma anu teu ngamalkeun dina masalah ilmuna pasti bakal kehalangan dina masalah ilmuna. Jadi mengapa umat Islam ada yang belum memahami situasi dan kondisi ajaran agamanya. Jadi harus kita memegang ilmu amal di antaranya. Jadi nomor kedua ikhlas wa malam ya'mal bima alima fahuwa magbunun. Sing sajalma anu teu ikhlas dina midamal amalnya pasti kehalangan dina masalah kailmuanana. Jadi diantarana amal ikhlas di sini ada 3 tahapan. Ikhlas yang paling atas tambah masalah ibadah, tambah masalah dina kewajiban masalah ilmunya. Nomor kedua ikhlas pertengahan. Yang mana ikhlas pertengahan ini diantaranya kita tambah masalah ilmu, tambah ikhlas masalah kita beramal, masalah orang bertapakur sama kekuasaan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita melangkah kemanapun, kita melangkah ke siapapun, lihat kekuasaan ti Allah, lihat kewajiban dari Allah supaya kita mendapatkan syafaat ya Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya ikhlas pertengahan. Nomor ketiga ikhlas paling panghandap-handap nak cek Sunda nama tambih kasugihan dina masalah harta bandana, kasugihan dina masalah ajarannya, masalah kasugihan dina kewajibannya. Jadi di antara ikhlas pertengahan ini menjelaskan sama umat Islam yang belum memahami situasi dan kondisinya. Nomor keempat khauf sieun ku Allah. Wa amma man khaufa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa wa innal jannata hiyal ma'wa. Saha jalma anu sieun ku Allah ngajauhan sagala laranganana nyegah hawa nafsu tina perkara dilarang ku Allah eta jalmi bakal ditempatkeun di surga tempat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di antaranya ilmu, amal, ikhlas henteu ngajurung kana pamaksudan ti Allah. Jadi di antarana ieu teh ilmu, amal jeung ikhlas kudu disampurnakeun ku nomor kaopat nyata khauf sieun ku Allah. Jadi di antarana kita sebagai umat Islam harus memahami situasi dan kondisinya. Jadi di antaranya perkomplikan perkomplikan dina masalah beragama kan Allah menganjurkan ilmu pangsae-saena jadi diwariskeun ka Kangjeng Rasul. Jadi sehingga Kangjeng Rasul teh ari pirang-pirang ulama mah eta pewaris para nabi. Jadi di antaranya konflik-konflik yang ada di alam dunia sabab eta nabi teh henteu ngawariskeun dirhan atanapi dinar. Teh pastina urang teh ninggalkeun kana masalah ilmu. Jadi di antarana konflik ini harus memegang sama ilmu, memegang kita sama amal, memegang sama ikhlas dan khauf sama Allah. Jadi di antaranya dauhan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka jalma nu ibadah anu dititipkeun atanapi unjukan ka Allah Gusti jalma nu ibadah jeung anu teu bisa mujahadah kalawan kautamian ilmu abdi sadayana
surah Allah Subhanahu wa taala aya bahasan angtum yang di kabadin malaikati isfa'u tasfa'u yasfa'u summa yadkhulul jannah. Kata Allah, siapa orang di hadapan kaula ya, yaitu seperti malaikat kaula, maka ku sabab kitu urang teh diantawisna salaku umat Kangjeng Rasul bere kabebasan pikeun urang teh nyafaatan. Jadi diantarana konflik-konflik yang ada di alam dunia ini itu sok ngajurung lah cek Sunda nama rek kumaha bisana jalma pinter, rek kumaha bisana jalma terang kana masalah pak komplikanana taya pikeun urang sararea anu sok nyafaatan atanapi urang teh kudu memegang suatu ilmu nah heula meureun di antara nama. Jadi setaacan urang teh non nobrak lah kana hiji masalah konflik pan urang teh maham heula urang kana masalah ilmuna kumaha ieu urang jeung ngajawab jeung pertanyaan ieu. Taya ilmu ulama ilmu anu di non lain ilmu mutaadi jadi lain ilmu anu lazim. Nyata ilmu anu dipapatahkeun ku dulul muslimin. Aya bahasan kutipan bahasan syarat kata Imam Nawawi syarat ilmu teh aya 8. Kahiji ngamalkeun kana ilmu-ilmu anu geus diajar. Jadi terhadap urang teh memponis suatu konflik teh harus memegang 8 masalah ilmunya. Di antarana hiji ngamalkeun kana ilmu anu geus diajar nya. Kan aya bahasan Sayyidina Anas radhiyallahu an al ulama'u himmatuhum riayatu wasyufaha'u himmatuhum riwayatu. Jadi ulama-ulama mah cita-cita teh ngarasa kana naon-naon ilmu anu geus dihasilkeun gitu. Jadi nyata ku ngamalkeunana jeung ngahormatna jeung mamatahkeunana gitu. Di antarana teh ari jalma modok mah cita-citana teh ngan ukur ngariwayatkeun hungkul. Jadi kudu memponis kana masalah konflik teh ta ieu jalma bodoh mah bisa memponisna teu bisa ngajawabna di antarana kitu. Nah, itu konflik-konflik yang terjadi antara agama dengan beragama yang lain. Nah, sekarang bagaimana caranya mengatasi konflik itu agar supaya tidak terus berlarut antara agama Islam dengan agama yang lainnya. Bagaimana cara mengatasi konflik-konflik itu ya? Jadi mengatasi konflik-konflik ya. Masih bahasan Imam Nawawi dalam 8 masalah. Yang ketiga urang teh kudu non kitu teh gumagungan atanapi dalam perdebatan sehingga didauhkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barang siapa orang yang mencari ilmu buat 4 perkara maka bakal asup eta si jalma teh kana neraka. Nah pan orang teh sok tolab ilmu nah ayeuna maka diasupkeun kana neraka. Dalam masalah mengatasi konflik dalam bahasa dalam artian kita harus meninggalkan gumagungan atanapi dalam kesombongan atanapi dalam perdebatan sehingga didauhkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing saha jalma anu neangan ilmu pikeun 4 perkara maka bakal asup eta jalma teh kana neraka. Pan urang sok torab ilmu, urang sok nyukcuk ilmu ka mana wae, nah urang make diasupkeun kana neraka. Di antarana make diasupkeun kana neraka teh di antarana nomor kahiji pikeun perpaduan jeung para ulama, pikeun ngamusuhan para ulama, pikeun ngajauhan para ulama di antarana. Nomor kedua pikeun ngahasilkeun harta, urang boga harta anu loba dipake sombong, dipake adigung ta eta teh. Nya pikeun perpaduan dalam perdebatan. Nomor ketiga ria ka jalma anu bodoh, pan urang mah bodoh keur mah bodoh, ngabobodoh kana jalma anu bodoh. Katilu tah. Nomor kaopatna supaya urang teh maradep ngahurmat ka jalma-jalma. Jadi atuh pikeun urang mah ieu hadis anu neangkeun kana ilmu hayang urang teh ngabogaan gaji. Da ari masalah urang ngahuruk mah henteu neangan kana masalah gaji nya.
da urang mah ikhlas karena Allah ta ieu kapangkatan dunia mah eta tina sawarehna ahli neraka. Alhamdulillah dalam kesempatan wawancara hari ini meskipun banyak kekurangannya dan saya ngarumaoskeun lah masih keneh tahap pembelajaran, masih tahap seorang santri yang masih belum bisa menjawab yang sepenuhnya. Mudah-mudahan dalam kesempatan ini segala kekurangan saya ini masa mata-mata tina kabodohan sim abdi upami aya leresna ieu mah samata-mata fadol ti Allah Subhanahu wa taala. Kadua kalina nyanggakeun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah urayan demi urayan yang telah disampaikan oleh para moderator. Mudah-mudahan kita mendapat dan mengambil hikmahnya. Saya Muhammad Asep Budi Sanusi dari kelompok 9 KKN STI Karisma Cicurug Sukabumi atas nama moderasi beragama, apabila ada kata-kata yang salah mohon dimaafkan. Ucapan akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.